Anggal serung anggal di poe loba dahdir salome anggal di poe loba acai cai ngelecai cuy cai anggal di poe loba acai cai ngelecai cuy cai poe loba acai cai ngelecai cuy cai loba dahdir sarung angel ngagedoi sarung angel loba dadir pujiai belah sarung angel loba dadir loba ini poe pen imah beuci abo jika imah panggung kereyot lagu aing terbaik edek kudu klip bisi maneh ngiluan kudu klip lagu aing yuk ngilu mah ayo tuh udah nya video klip yuk ayo nyanyi mah aing mana ngarau kusiko atuh pan aing ciptaan aing berarti suara lagi suara aing nu emas teh asik keren ngeunaheun beli laguna anjing eta mah beli kusaha apakah aya nu meuli we udah naik ke menjual aja beli baiklah kita lagu alus judulnya judulnya sarung angel rap naon gua sarung angel di poe hareupeun imah cai acai berarti mah enak kayak itu ulang deh mun ada sok pedu klip kurang di stylkeun mane milu pedu klip lagu urang jembit di nyeuna teh gitar kurang naon ieu mah hayang gitar di mah ini boga ciptaan lagu rek injem yo tangkap atuh yang penting orang kan ieu deui buat yang selek yang lagu mana makan judulnya teh sarung batang yang sarung tinju ya nya ya rambut nanya sarung tinju boga sarung tinju jangan boga si kobleng deng anjing yang lagu aing Jing boy mana bawa gitar halus atuh anjing saena bener mana yo asih lah itu usaha pakai ku aingnya ku main atuh lain si Popo anjing butuhin si Popo mana anjing si Popo lapender pola pendek si laki-laki penderita da si eta mah menderita wae hirupna teh galau wae beuh mantak sok hayang gitaran si Popo mah ka urang ngomong aing sanaden butuh ieu sana butuh gitar lamun aya rek ngajual ejakeun we urang butuh gitu cenah di mana si Popo tapi si cicing di mana sembang kurang we na si sigang gang teh loba setep penyon wah atuh tangan we gang solihin di mau aku balik musuh mana lah betere wah urang can boga duit lamun aya nama euy mun isi pake teh mah naik ke naon di dieu nuan saha biasa ieu nyairkeun duit ieu main aing mah puterkeun heula jadi 1 juta mah tadi ieu mah nyi mana aku mencari muda tadi ada apa ya naon ya reuas aing ka jual gitar butuh kan cek si Aden mamang butuh bener alhamdulillah mana tuh ngeunaheun teu nah beuti juga ieu nah beuti udut hok aja naga ngeunaheun teu anjing ieu kumaha DTF wae urang rek mau make urang tara boga kes urang cik tulis kenapa dalam maraha nanti heula ieu sok tinggalin nggak bisa tah nanti heula ieu tulisan 10.000 kudu lagi dikurangan seteh tulisan 10.000 nya jangan beli bensin sama hanger we hayang teh leuwihna we kali-kali mah iya ada itu yang pernah ditawar kuyo
artis. Ayo. Lu kayak apa? Sok yang di TF ku aing mah. Awas. Sok enak di TF. Siap. Ke mana-mana ya, nak? Lukat HP panungguan teh panti mamang eta gitar. Nah, kayak gitar sih. Anjing lain euy. Orang mulia lah dan sobring aing sebeu euy. Aing di gitar nih sobring mah nyanyi ah. Sudah nyanyi ah sobring. Anjing geus naheun lah mantap wani sakieu mah aing mah. Obleng, obleng, si obleng kenaon anjay. Si obleng ngelep wae, menang singa ujung bagong anjing. Kan bos ya teh. Kan ayo orang nyanyi. Gitar aing copot sieu naon konsepna tuh. Sia tang gitar aing sih teh. Gitar aing nu diinjem ku si Aboy Markoboy anu banget aja gak koboy. Aing menang meuli duduk step ieu. Nang meuli si Saboy teu boga jang udud cenah. Aing di TF we bieu teh. Aing ieu mah sia teh goblok diinjem si Aboy Markoboy. Cenah rek nyieun lagu sarung tinyu kitu. Aing anjing menang meuli sia teh bieu. Tanyakeun ka Saboy ji, teu percaya mah tah ya tah bukti TF na anjing tah. Tinggal di dulu, dulu. Tas stiker tah. Obleng 24 si ganteng karapat liga. Anjing, ku aing maneh dipanggieunkeun lagu ku aing. Sia ieu an aing goblok. Si Popo beungeutna digalak jimpul. Si Popo beungeutna digalak jimpul. Si Popo udah pamajikanna di Salome Kulima. Anjing, goblok. Mau pamajikan aing anjing. Ini lain mana ya? Itu anjing ribut. Enak, yoi. Ada duit aja. Pas eta diinjem ku si Agus. Geus duitan. Iya naon? Pikiruan deui, pikiruan cicing. Ieu masalah aing. Pikiruan teh. Anjing, sok riweuh wae. Anjing, pikiruan. Cicing aja dong. Cicing ya. Iya nu ngajual gitar aing. Henteu anjing. Iu tah, aing tah.